iya ya. Hah? Bawa bukuna ya. Nah, Mak. Ngaos. Hah? Ngaos. Ngaos. Nya. Sok atuh. Ieu bukuna, ieu sinyang, ieu baju heula. Oh, kumaha atuh? Sok. Acukan, Mak. Sok. Tau jang kasepnya. Nya. Sok. Sok. Sok diacuk. Sok. Ya, atuh mah ya boy, atuh mah ih. Salah. Atuh. Aduh, kumaha atuh nya? Sok. Ai, iya aing gua, aduh jiga rek dicukur aing. Aduh, salah. Kumaha berudang modal. Aduh, tapi kan salah kieu kumaha atuh nya teh baju teh ribet. Sok teh. Leungeunna nu mana? Saya sup teh. Kadinya. Heeh. Sok atuh. Tuh. Ai ai aing ieu kokon apa eh? Ah, eta teh kokon udang. Ujang atuh nah ujang sok jeung benar. Aduh, dipikeun karibet ieu baju sok. Hiji deui. Aing. Geus? Mana udang dia tuh? Hah? Mau iya dikait tadi eta nah hulu. Oh, Aduh, nah hulu. Itu namanya hulu teh nya kalangan. Sok. Pancingan. Pancingan kumaha tuh? Ujang batuknya, Mak. Ulah ulah batuk, ulah batuk. Pengajaran eta Apa nek kaos? Heeh. Cager. Emang. Geus? Ah. Oto, oto. Apa ngaca ibu teh batuk? Heeh. Sok diotokeun. Sarung, Mak. Oh, sarung. Atuh salah wae nya ieu. Sarung, Mak. Sok atuh. Sok. Kunaon ieu teh? Kumaha kieu di sarung betul. Oh, gitu. Ujang bisa tuh, tinggal Sok, sok, ujang sok, tuh. Sok. Tuh, tinggal jadi atuh. Heeh, sok sok atuh bu kaburu burit. La ilaha illallah. Cicing kieu sarung tuh. Sok. Cicing, cicing. Aduh, sup tuh di sarung mah. Bener. Tuh. Iya, namru naon? Oh, oh, salah. Sok atuh mah sarungan atuh. Sok, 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 sok. Hey. Cing balik ujang, sarung teh. Sok cing benar. Benar rese teuing nya. Kumaha tuh aing aing. Sok cing bener, tak gitu. Aduh, Gusti nu agung. Mas sisir, Mak. Wah, kudu sisiran. Sisir, Mak. Nah, udah ujang kasep tuh. Apa kudu dia kope ya lain? Udah anger atuh. Ya kan hurkeun. Dikojot. Aing dikojot. Ya duduk kuin aja. Sisir, Mak. Oh, sisir. Nek kaos kudu tarapti. Hah? Kuping teh tah kudu ngadangu nya. Nya, Mak. Ngaos ngaos ulah kakak ngaberung sinang. Wah. Ulah kakak nyanyi teu buruh. Sok ayeuna mah geus dikitu. Hayu. Hah? Kira init ngaos. Cing euceureg. Ayo kopi dua, Mak. Mah pake. Ayo pahili atuh, Mak. Eh? Pahili. Aduh, pahili. Aduh. Ieu nu ujang. Oh. Tuh, ujang geus, Mak. Heeh, sok. Sok salimala. Salim. Doakan cing pinter, cing cerdas, cing menang peunteun nya. Nya, amin, Mak. Baik ku batur. Ujang geus nya, Mak. Heeh, ameh ku batur dipuji. Heeh, siap, sok, Mak. Sok. Eh, Mak, eta bekel. Oh, di mananya? Bekel, Mak. Iya. Bekel, Oh, bekel. Kira. Ah, aing. Cing awet bekel teh. Aing kerupuk mie. Heeh, jig. Kerupuk ujang. Heeh, jig. Mas nama? Uluh, acan. Weh. Yang atuh, apa? Ayo, aduh. Lah makin itu tuh ujang pangade ujang punten ujang. Aduh, Mas, aya nu ngaet. Aduh, ayo tenang eh. Meni nyugak. Aduh. Cing bener atuh dek indit-inditan teh. Ah, meni riweuh teuing. Ah. Sok tah. Lain meni rungsing naon teh. Sok sepatu tah. Bener. Ah. Iya. Hah? Aduh, aing mah. Aing. Ieu sapa eka dihurukeun heula tuh tah kieukeun heula tah samping sok. Sapatu. Cing bener. Lain meuni rungsing. Oh, aing. Engal. Hah? Engal akad. Angkat. Hah? Tos jam 6. Lu kabur kaburitan. Ing sepatu mah tuna we lah meni gugubug teuing. Ah, ma, ma, ieu mas anu ngabedol, ma. Aduh, aduh aing rungsing. Kade ya, kade di jalan besi poho. Ka sisi jalan, tong ka tengah bisa aya kendaraan. Dadah, Ma. Dah. Dah. Eling, eling umat. Cek mah ge budak mah kudu diajar ngaos. Mah jadi jelema soleh aing moal kos si Obet kedul aing. Wah, udah ngaret ngaos. Assalamualaikum. Alhamdulillah euy, Pak Guru euy bagur ka urang mun teu teh 100. Jadi bisa jang si Abah 50, jang si Emas salah wewang bae lah jeung Ujang. Hah? Bet. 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 Mana euy? Bet. Oi. Ojang. Nyanyi, Bet. Nyanyi. Si Ujang. Hah? Ujang, Ujang di mana Ujang? Ngaos. Ngaji. Ngaos Ujang. Ngaos balik lagi yuk. Dan 100 jang Obet ke dibere 5. Wah. Eta kenal Obet. Cinempo. Hah? Geus ngaos. Nah, kieu ngaji balik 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 kieu. Mari ingosan kabeh ge atuh baralik. Oh, penton 100. Penton 100 bisa. 10 ewang si Abah mah dibere moal. Moal dibere. Oh, sok nyarokot 10 ewang. Kabehna 100. Si Dacun dibere masih Dacun. Hah? Dacun. Mantong ah, semua. Aing sia mencereng we. Tong ka tong ka dieu. Masih mau mencereng we ka aing. Tong ka dieu. Bet eta naon, Bet? Musik. Bet eta naon, Bet? Jadi teh. Kela, kela. Nah. Si mama nyarekan. Wah, wah. Ada yang mau si mama ngamuk. Masuk. Oh, ka urang kadang Bet, bet moal bet. Asli. Kumaha Ujang bet moal. Bener. Swear, swear. Kade ieu. Moal, moal bet. Si bet Ujang hayang ngomong mah. Hah? Ya saya nyanyi saya. Masih mana? Ayo si masih ngamuk ah. Moal. Bet deui, bet deui. Moal atuh moal. Bae lah, bae. Bae. Sok. Ujang joget. Bisa joget, bisa joget Ujang. Bisa. Ada. Ujang. Ayo. Aduh. Ujang. Asik ya, udah, udah, udah. Udah bisa. Aduh, ayo. Udah, udah bisa. Bisa. Si mama nyarekan. Oh, Ujang tentu. Asli. Wah, ternyata Ujang bisa joget ya. Ujang. Balikan. Aduh. Nah, budak teh cenah nya ngaos teh can balik-balik. Coba ieu geus jam 9 tuh. Ka mana jigna ka mana jeung babaturanana perang siang dibawa heula ngablu jeung babaturanana. Geus jam 9, Ujang. Ujang. Nah, ieu ngaos acan uih nya, ka mana jigna cenah eta budak jam 9 masih keneh can balik. Astagfirullahaladzim. Dititah ngaos teh kalah kitu perang siang. Ajis, aduh, Aduh, Gusti nu agung. Kalau kitu pagawean, aduh. Aduh, Jang Odet. Iya budak kunaon? Tepikan ka. Oh, ayo ayo apan titah ngaos tepi ka kiwari geus jam 9 can pulang-pulang kunaon di poho. Poho kabalik. Oke, bete tos uih ngaos. Tepi ka saruana aja si Ujang goblok teh obat teuing. Ah, iya iya mama teh bener teh. Tuh, Bet, bet. Menikan ka atuh moal bisa bisa berenang. Marah-marah teh kalah. Bet, atuh anjing satu, Bet. Iya, kakak hare-hare hirup. Bet. Ditah ngaos mana panteuna ieu. Aduh, Eta Gusti. geus aya 100 dicokot Ah, iya mah nya dua iya. Tepikan ka ditah-titah kieu.